Cing bah kali-kali masih nyambung ngonten teh. Tah, aya nu komen kitu lur euy, malah ngancam dina ieu teh. Lamun teu nyambung cenah ieu mu didoakeun si Abah cenah ieu sing pegat jeung si Amu. Alah, aya riweuh. Ah, daripada papisah jeung si Amu mah Abah mah mending kene papisah jeung Bang Emok gitu. Siap rek dilaksanakeun karek ngageroan heula si Amu na di dapur meureunnan. Amu, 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 ka dieu euy, urang ngonten. Oh, eta ning datang euy. Naon, Abah? Lain urang ngonten, tapi kieu cenah ayeuna mah euy ngontenna kudu nyambung. Sok atuh, kumaha? Heeh, nyambung gitu kudu nyambung cenah karunya nu komen teh ye aya nu komen teh. Bah atuh karunya cenah ka si Amuna matak begang, matak stres cenah karunya gitu. Masuk atuh euy nanti uang ajaran aya naon komenan cenah dina nanti gentek. Loba komen mah ye loba loba ieu teh ye aya anu cenah ye bah eta teh naon konten teh kitu-kitu keneh asa bosen cenah nempona oge tong boro-boro nu lalajo soal bosen mah abah ge nu nyeunang bosen lamun eueuh udagan mah tah kitu. Keureuyeih nya bah. Heeh kitu lain euy. Alusna mah ngobrol kieu teh mere kopi atuh. Naon tali? Tali keur naon? Ih wayah kieu kudu neangan tali. Barurit. Lain kudu neangan tali mun aya. Ieu mah mun aya teh nyunyuh kopi ngobrol kieu teh. Ah, aing mah geus aya-aya wae euy teu ku hanteu ieu mah. Ku abah teh lain dititah neangan tali. Lamun aya ngariung kieu teh ngobrol kieu teh heng make kopi, nyunyuh kopi komo ditambahan kitu mah ku batagor. Ngeunah meureunnan. Nya kunaon deui kolor? Ampun Gusti, astagfirullahaladzim ieu. Kumaha jelema teh? Saha nu make jeung make kolor-kolor? Kapan tadi teh cenah pangnyokotkeun tali ek nalian kolor. Alah astagfirullahaladzim ai maneh kumaha ieu? Yeuh abah teh ngobrol. Lah pantesna ieu mah pantesna nya. Keur kieu teh ninyuh kopi sor kitu tah jeung batagor lain teu nitah neangan tali jang nalian kolor jang nanaon nyan pantesna ieu mah. Sor si kopi jol ieu naon batagor meureun nikmat karasana ge nikmat meureun. Ye pancek abah teh tadi teh pangnyokotkeun tali aek nalian kolor. Jauh-jauh nah ai maneh kunaon astagfirullahaladzim matak mumet lain ieu mah lain nitah neangan tali cing dinyuh kopi aya mah aya eueuh. Ye kolor sapageuh-pageuh make kudu ditalian. Astagfirullahaladzim nya kunaon ieu pamajikan jadi kieu si Amu lain neangan tali kolor pang ninyuh kopi mani hararese ah.